Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa al haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'd. Ibadallah usikum wa nafsi taqwallah ittaqullaha wa tuqatih wa tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadrati nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ajwajihi wa dhurriyyatihi wa alil mahdil kiram lahum wal fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila al-qubur jam'a muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wasdarin wajadatina wali amamina wa amatina wali ikhwatina wa masyahina wa ulamaina wa sadifun hakun alaina wa sallallahi gufadu ma'ala fahdiya. A'udhu billahi minah syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya sayyidina qasidina wa salamatina wa liqad hajatina wali sebut imanina wali sihati wasmaradana wali sahabat matina bergelafah dia. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majudah illallah la bagi panguasan sadayana. Alhamdulillah urangna sadaya urang masih tiasa
dikersakeun Allah Subhanahu wa taala urang tiasa hadiran ka ieu tempat da urang ngalaksanakeun salah kewajiban urang buktosna tabe ulami anu mudah-mudahan dua urang saena ayeuna surah rahmat ri mangpir Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Atuh sahati-hatian urang ngalajeng pandarsan urang sami urang sareng anu ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nurupin wajantan pamaksadan urang sadayana bahwa pamaksadan dunia uraya, maksadan pribadi, maksadan kulawargi, para putra-putri urang sareng ka masyarakatan. Mudah-mudahan gaparin kagampilan kalancar subhanahu wa ta'ala kanggo pijalana untuk sura sadayana enggak bikin kalau subhanahu wa ta'ala kalayan ayah di dalam mantan wadah ulang anu karasan pasya musibah cocok di tedamang kalau subhanahu wa ta'ala bahwa tedamang anu panyawatna di mana ayana bahwa sepuhna alamna amagatna nucak yang tabihna mudah sebab tedamangna di pasien kesabaran pasien kat tawakalan ketabahan kalau subhanahu wa ta'ala ya mudah-mudahan enggal di sekne sakuma biasa bi hari kula subhanahu wa taala para putra putri putu urang anu nuju tapi alami di minat palabna bon sakola tadi pasantren mestali nu kuliah mudah-mudahan sebab talabna pareng kagampilan pareng kalancaran pareng kacerdasan kula subhanahu wa taala parina lamun seueur kalayan anu manfaat sinareng maslahat akhiratna manfaat bari pribadina kanggo kulawarga tatangina manfaat kanggo muslim sadayana tempuna jantan bakal ngajana tiasa jantan solih-solihah bakal ko tiasa berkah bagjaan akhiratna urang salapuhna para sepuh anu nuju urang sabitiar demi kasabna kana kasabna bahwa pribadi urang para putra urang mantu urang warga urang bahwa nuju kasab dagang atau tani anu buruh anu padamel di lemurnya panyabaan sebab kasab naipan kegampilan paring kalancaran kasihat Allah Ta'ala paparinan kajikan usir halang sini kabarokahan kurang tiasa tasyakuran salah jengna warga orang anu sayinan kekandungan sayana orang bangkin kuna sadayana anu jengah randum bawa pala putri orang atau mantu orang warga sadayana utaminan pas ayana tercatat dia ibu Anis, ibu Empat, ibu Elis, ibu Ika, ibu Dayati mudah-mudahan usahin jenang di sebatan nama mudah-mudahan yang sebat ngandungna salamina diraksa kuasa Allah Ta'ala anu kan sidik kandungna biasakan kesehatan kuasa Allah Ta'ala dina waktu asa ngalahirkeun mudah paling kagampilan paparing kalancang kasalametan salamat ibuna salamun kalihna di janteng nu saleh saleh Allah Ta'ala salajengna atuh kanggo nafkurmatullah mantun kana sadayana bahwa ibu orang sadayana sepesepurang bari urang tatang urang guru-guru urang sina kaum muslim muslimat mudah lari jalan sadayana dalam barajahna Enor Subhanahu wa Ta'ala ditampik ibadahna dia pun tahu seberasana terus temeras ingna rahmat ridho matrah Allah Subhanahu wa Ta'ala ala hadina wa ala fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan doa harus ada yang panggil Allah Subhanahu wa taala. Perusahaan yang orang sami-sami ngalajengkeun deresan masih diperkawis ayeuna pasal zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Watajibu sareng wajib. Naon az-zakatu zakat. Bibudui sholahi ku tembongna ayeuna kalulusan
wastidadil hubbi sareng geus teu asna ayeuna siki watajibu sareng wajib itu zakat wajib sareng wajib pima dina perpian itu zakat teh bareng teh Allah arumnya Allah malah 28 berapa? 28 ya? 8 ya? 8 ya zakat zakat parek kan watau sangat-sangat deh watajibu sarang wajib non ajakatu jakat bibudui sholahi kutembongna kalulusan wajibu sarang wajib wastidadil hubbi sarang gestua senasiki bener itu wajibu sarang wajib pihan itu ayana jakat jakat juru tehnya kepalakan teh al musyur nyaeta sapersepuluh ilam tusko lamun teu dicebor itu palakan bimu anatin kalawan make kokobot atau biaya ilam tusko lamun teman teu dicebor itu ayeuna palakan teh munatin kalawan make ayeuna biaya itu wanispu sarang satengahna sapersepuluh masbu sarang satengahna itu sapersepuluh in sukiat lamun dicebor itu juru teh kepalakan biha ku itu aina kokobot biha sartana itu biaya teh wa ma ari perkara wama ari perkara jada anu tambah itu perkara jada anu tambah itu perkara ala nisobi kana nisob ala nisobi kana nisob ukhrija dikaluarkan itu perkara dikaluarkan itu minhu yang itu perkara uhrija mah dikaluarkan minhu yang itu perkara deh bikistihi kalawan bagian dan itu perkara bikistihi kalawan bagian itu perkara wala zakata sarang teu wajib zakat wala zakata sarang teu wajib zakat pima dina perkara wala zakata teu wajib zakat pima dina perkara dunani sobi anu tacani sob dunani sobi anu tacani sob illa ayatatawa illa ayatatawa kecuali yen
damel kasunatan itu si jalma. Illa ayat tawa'ah kecuali yang midamal pasun kasunatan atau pasun. Eta sodakoh sunat itulah. Yang sadi watajibu sarang wajib nawan azzakatu zakat bibu sholahi kalawan tos tembongna kalulusan itu wastida dil hobi sarang gestu asnasiki wajibu sarang wajib pihadina itu zakat ayuna payunteh tatanen itu juru al-musyuru ayna saper 10 in sukiat in lamtus in lamtus lamun tadi cebor itu ayna juru teh ya bimu natin kalawan make biaya wanis buhu sarang satengah na tina saper 10 sarang satengah na tina saper 10 berarti saper 5 in sukiat lamun di cebor itu juru teya biha kalawan itu biaya teya Wa mari perkara jada anu tambah itu perkara jada anu tambah itu perkara alani sobi karani sob ukhrija maka dikaluarkin itu perkara ukhrija dikaluarkin minhu tina itu perkara bikistihi kalawan bagian itu perkara wala jakata sarang tewajib jakat bima dina perkara duna nisobi anu teacan nisob illa ayyatawa'a kecuali yang midamal pasunatan si jalma kecuali yang midamal pasunatan itu si jalma Bismillahirrahmanirrahim payunte masih na perkawis nyaeta jakat ayeuna tatani kitu wa masamaru jakatna ayeuna tatanen itu bo ayeuna payunte korama atawa jabib anggur sinareng juru atan napi anu jantan ngusok dianggo dipake ayeuna kakuatan itu tapi makanan pokok Jakarta teh tipe ini sob nateh nyata 5 osuk gitu 5 osuk osuk teh nyata payun teh 200 ayeuna sok 200 sok kalawan sona Kanjeng Nabi itu terus sok. Ya. Watajibu sarang wajib non ajakatu jakat wajib jakat neta jakat dina juru itu dina ayna
kepala kanit. Wajib ngaluarkeun zakat itu pepelakan anu masih keneh ayeuna jadi milik urang itu. Wajib istiqror wajibna tetepna zakat teh bibudui sholah itu kalawan parantos katingali ayeuna kalulusanana parantos matang gitu. Parantos asak lamun urang banyak pamidina korma nya tos asak gitu tos kedua kalulus itu paminon mah masih kene ngorak kene mah itu dacan katingali budu sholah dacan budu sholah can wajib zakat gitu. Jadi wajibna tetepna zakat teh dina juru gitu. Upami eta ayeuna tatani teh tanaman parantos katingali ayeuna lulusna teh itu. Lamun dina korma tos ayeuna naon asak gitu, tos asak gitu. Wastida dil hubbi gitu. Sareng tos teas siki. Geusang teh tos naon katingna beneurna teh itu nya. Dia paminaon mah dina pare pina geus naon katawis naonana konehna geus bener ayeuna mah naon mah itu nembe kene ayeuna naon hejo kene mah itu hejo kene mah can aya kewajiban zakat itu. Dina nalika eta wajib zakat nalika tos katingali ayeuna naon lulusna tos asak tos teasikina itu kumargi eta ayeuna budu sholah sareng istadil hubbi itu eta teh tos ngajantenkeun tiasa dialap kakuatan gitu. Jadi nalika eta tatanen itu tos katingali matangna asakna tos ayeuna teu asikina tos beneur katirsikina itu berarti eta teh nawiskeun parantos janten tiasa dianggo kakuatan itu. Sok panurang penonnya pare masih kene naon mah ayeuna can asak can naon ye ayeuna can bener can ayeuna teu asikina di ala ku urang da moal aya naon nya moal aya hasilna kan moal aya hasilna masih naon ayeuna hapa kene mah kitu nya ya ni poe oge nu kumaha di desa ka kanaon bu moal eta janten kurang tiasa ka mafhum ayeuna nalika eta tatane atau pepelakan itu korma geus asak mah tos teasikina berarti parantos ayeuna tiasa dianggo kakuatan raos nage dikonsumsi nagen pan itu ari sadacan eta mah dacan budu sholah dacan katingalina teasikina eta mah dacan tiasa ayeuna naon mas kene hejo katanya dacan di tiasa dianggo kekuatan maka pala jakata wajib jakat itu kayaan kewajiban jakat itu.
wa yajibu sarang wajib gitu. Eta pian eta zakat ya. Sarang wajib dina eta zakat ayeuna juru teh ya. Nal al usur saperpuluh itu wajib dikaluarkeun zakatna itu tina eta pepelakan itu tanapi anu sok dipake alap kekuatan kurang itu eta usur saperpuluh sapersapuluh itu pamiti payun ayeuna nisab juru teh 200 sok eta paminaon ayeuna di kana kilokeun teh sekitar sabar kamana teh tungan teh nya urap deui sawasak teh 60 sok itu. Sasona teh sabar mah teh. Ngap deui. 1 sok teh 2 atawa 3. Berat? 12 setengah. 12 setengah. Kali 300 dia mah sasona teh ayeuna 3,1 liter itu. Kantun 300 kali 3,1 itu. Jadi 800 tuh. 830 liter. Tadi urang mana sekitar ayeuna sakumaha saton nya. Saton lah deui. Tah berarti an biasa urang mah kumaha saton teh naon? Berupa gabah teh nya. Gabahna canon can lain beas itu nya. Berarti saper 10 sabaraha lah. Sakintal dua mah. Sakintal kulkan dikaluarkeunana atuh dikeluarkeunana atuh. Eta teh ilam tusqo bimunatin itu. Upami eta sit pepelakan teh juru teh itu. Teu diceborna itu. Kalawan make kokobot biaya inalika eta juru teh boh korma boh jabi anggur atanapi pare itu nalika diceborna teu ayeuna nganggo pembiayaan gitu kokobot maka saper 10 itu panaya batur non nya muruhkeun naon muruhkeun nyebor gitu nya di Arab mah kitu Kang beburuh nyebor korma gitu beuh kita pakai biaya esenya beburuh naon nyebor korma gitu eta pan make naon di urang pan naon ngalir cai teh teu jadi di batur mah atawa di Arab itu nya beburuh aena nyebor korma eta berarti eta naon teh si korma teh diceborna teh kalawan make kokobot biaya maka lamun diceborna teu ngagunakeun biaya teu ngaluarkeun biaya maka sapersapuluh itu nu wajib ayeuna dikaluarkeun zakatna kitu. Upami ayeuna diceborna teh kalawan ngaluarkeun biaya itu buruh kitunya maka satengahna saperlima berarti sabara 550 itu 50 naon kilo itu mah kitu saperlima na itu edina juru mah itu nyeunan ukuran ayeuna kedah dikalukeun Jakarta teh upami eta pepelakan teh diceborna teh ayeuna ngaluarkeun biaya buruh maka Jakarta saper 10 gitu. Upami teh mah ayeuna naon insukiat biha itu wanisbu insukiat biha
upamina dicebornain ngagunakeun biaya itu, maka eta mah saperlimana itu, saperlimana nyaeta 50. Kumalamun kieu sawatos ngagunakeun biaya waktu non teu itu nya. Berarti eta mah dina misalnya semuanya eta 75 kilo gitu. Namun non selang-selang itu nya sehari ngagunakeun buruhan sehari henteu kurang. Eta mah aya anu nyaeta pendapat nyaeta berarti sepertiga non berarti ayeuna 75 kilo gitu lah. Mun dina eta ayeuna juru gitu. Eta teh lamun ayeuna masih ini ayeuna milik itu milik urang gitu masih milik urang. Palajakan tapi ini sobi ahdihi mimubahin walau berusolah pi milke mustari. Jakat tun huwa al mustari la ba'ihu. Maka tewajib jakat gitu. Piniso biahdi dinani sobna akhadau anu geus naon nyandak kana eta naon juru teh mimbahin tina jalan nu dikanyingkeun walau bada sore sanes aya nasa bada sa atos katingali naon lulusna pimul ke mustari dina milik mustari jakatun aya jakat. Wa itu jaka atau wa itu mustari teh la bayahu nyaeta henteu kana ngajuana itu ya. Teu aya kawajiban zakat dina nisab anu ayeuna nyandak kana eta ayeuna juru teh dina hal anu dimeunangkeun ieu iyalah me eta tanaman teh atuh pelakan teh teras diical ku urang teh diical kurang bari atos naon tos ayeuna burus salah itu dina tangan urang anu ayeuna naon dina entos ta burus salah ya teu wajib zakat itu. Upami ayeuna anu ayeuna upami eta anu ngajual tuh ngajual eta tanaman itu masih kene ayeuna atah itu masih apa anu naon ayeuna parantos ayeuna naon can mencapai ukuran isob itu ka anu naon ayeuna meuli kana meuli tos dinaon peser rasku eta dina tangan anu meser teh katingali nu budu salah budu salah maka ayeuna anu wajib zakatna ternyata al mustari itu anu meser la ba'ahu sanes ayeuna anu ayeuna ngajualna itu kan sok ayeuna ayeuna naon atuh borongan diborongkeun sebenarnya pelanggan dan sacan naon masih sacan ayeuna budu salah itu kan geus nu katingin naon ayeuna dukan isobna pas naon di peser pas naga nu mese katingin naon budu salahna itu maka anu wajib jakarta nyaeta ayeuna mustari anu ayeuna meserna. Wa mazada ala nisab rijaminu bikisti
Upami tiap barang anu non tambah tina nisab maka dikaluarkeun tina eta perkara teh kalawan bagianna. Jadi anu non tambah tina nisab ieu. Tadi upami tadi tiap anu nisab teh 1000 kilo saton itu. Nah langkung saton 300 gitu. Teh nanti 100 teh itu maka dihitung gitu. Mun tadi upami non ayeuna make teu make non biaya nyeborna sabaraha? Sabaraha 10. Tah 300 sabaraha 10 sabaraha? 30. 30. Berarti sakintal 30. Jadi anu nu leuwihna teh dihitung gitu. Jadi wa mazada ala nisab ukhrijam wa bikistihi. Jadi barang nu tambah tina naon ukuran nisab gitu. Maka dikaluarkeun tina eta naon anu tambahna teh kalawan itunganna gitu. Pamitia tadi nisabna teh ayeuna mudina pare teh naon saton lamun masih kene pare keneh tuh nya. Ieu mah kekenyingan teh saton 200 gitu. Tah berarti 200 sudah dihitung gitu, dihitung. Nyata upami non teu make biaya berarti 1/10 20 kilo. Upami non ayeuna make biaya berarti non satengahna berarti 10 kilo langkungna. Ros berarti non tak kitu janten ros. Dinten ah danang ka sanaonana anu non ayeuna satona jakatan teh. Ayeuna naon ngelakukeun teh dalam dimacanna penisob teu diitung dan teu kitu janten tadi mah penon ayeuna dina naon pamikeunjingna teh acan isob banya meunang sa 3 kintal teu naon can wajib naon zakat meunang 4 kintal teu di zakat tapi nalika ayeuna naon kekenyingan teh langkung tina saton boh langkung nama sakintal kumaha langkung 50 kilo cenah dihitung dihitung 20 nya di eta 50 teh kantunan 1/10 artinya 50 da kitu katun kitu ngitungannya aya naon lamun upami diceborna aya naon teu ngaguna ngaluarkeun biaya kitu jadi bah gampil gitu di ulah naon ulah anu di Jakarta teh eta wen hungkul naon anu naonana anu nisabna satona ainon ngelangkung teh naon di Jakarta ah nah nanti tadi anu langkung na oge nu paitos langkung teh naon mah ni ngalang teh nisab sanos ayeuna langkung namung ayeuna 50 kilo ah 50 kilo langkung agen teh di Jakarta sami eta gen naon Jakarta itu kantun ngetang wen kitu 1/10 lamun ayeuna henteu ayeuna di biayaan naon ngurusna nyeborna itu 400 langkungna kan jadi kitu wa majada ala nisab ukhrija minhu bistihi da kitu itu kan yang naon ngetang ayeuna pokokna teh nya ah saton tosen ayeuna ngulangkungna henteu naon dikaluarkeun zakatna da kitu ayeuna sapertos mana ayeuna naon digunakeun naon teu make ayeuna biaya tempos ayeuna dicebor ku cai naon ayeuna hujan cai naon ayeuna turang ngalir susukan gitu. Cebor make biaya mas pas naon ayeuna meunang naon meser cina teh nya atawa naon urang muruhkeun naon anana nyeborna tah kitu eta naon make buruh biaya kitu urang naon nang meuli cayeuna pangé musim kuring mah mun urang ngurus naon pare pandi naon nya dibiayaan naon teh nya ke naon perak kitu sana teh nya duka teh mangga den mun di naonkeun di ayeuna kadinya kitu kana eta nya tadi paminoan ayeuna diceborna ayeuna naon teu make buruh itu 1/10 teu make buruh nya eta 1/5 gitu anu langkungna tina nisab eta geun sami dikaluarkeun itu kalawan itunganna kantun ngetang wen langkungna sakintal
etang sapersapuluh. Lamun langkungna dua kintal, kana etang kintal gitu. Ulah ngaluarkeun musa Qur'an anu pokona hungkul nyaeta anu ayeuna satona ta gitu. Wala zakat tapi maduna nisab teu wajib zakat dina anu ayeuna teu mencapai nisab. Ari can dugi nisab mah can wajib teu kewajiban zakat itu. Kenying ayeuna salapan kintal can naon paminaon tanya can wajib zakat kecuali ayeuna illa ayatotowa'a cenah urang ngadamel kasunatan sedekah sunat kitu eta mah ayeuna wajib can wajib zakat kecuali urang ayeuna ngadamel ayeuna kasunatan sedekah sunat dan can kewajiban ayeuna nisab geus kanjeng rasul laisa fi maduna khamsal sukin sedekatun teu aya dina naon perkara anu naon sahanapeun atuh lima usuk sedekah janten teu acan naon mah ayeuna mencapai lima usuk mah eta teh can kewajiban sedekah nya eta zakat kecuali urang ngalaksanakeun ayeuna pasunatan wa mang tawwa'a khairum fa innallaha syakirun alim jalma anu naon ngaksanakeun ayeuna pasunatan langkung sae di Allah anu bakal ngabalesna kitu anu kitu kan ulah ada canon urang tenjakan wajib nacep zakat arek madamal naon mah nya sedekah sunat tiasa kitu ngakeun naon hayun geun kade bayu naon masih kenjak teh ulah naon kedah dietang heula kitu deui di naon heula di hasilna kitu di timbang heula dietang heula itu ulah naon sakentenan di sabasi naon ayeuna pengin urang bari masihan paye manaon zakatna bari can naon can katingali naon teh hasilna teh sabaraha-sabaraha teh itu bisa langkungna itu oke kedah naon di kedah ayeuna tangtos naonana teh itu naon ayeuna mustaikna zakat mah itu ulah tangtos nyaeta ulah salah naon salah masihkeun itu zakat mah aya naon aya ayeuna hak anu tangtos mustahikna ulah lepat masihkeun lamun lepat masihkeun eta teh naon can cumpon can cumpon jadi can naon can ngalaksanakeun zakat urang masihkeun zakat tapi lepat itu lepat naonna lepat ayeuna masih kesalah masih keun itu ka sanes mustahikna anu dalapan teu kedah sadayana kon ayaan anu aya naon di urang gitu pakir miskin lan urang kali oh paminaon mah masih kene dina tangan urang mah teu bila mun tos naon mah nya kula warga nya geus nangkul tapi katingalkan katingalan dia kala lebat ke mustahik biasa itunya pamia masih naon masihnya urang masihnya di naon ayeuna janten tanggungan urang teh can naon can kulawari can bisa masihnya naon ngahiji urang eta mah naon da masih kewajiban naon urang sebagai naon orang tua anak itunya eh kitu mah tos naon ya tos misah tos kulawargi katingali kurang naon eta budak urang teh naon kalebatkeun ayeuna mustaik tiasa eta mah kitu asalkeun ulah naon ayeuna masih keneh tanggungan urang gitu kitunya masih can bale tong urang eta janten eta asal deui nyaeta tadi jam nunggana gawe ayeuna naon sanes pardu nyaeta sunat tina zakat itu atau salat sunat salat atawa tawaf eta pasunatan itu iseu naon rupi-rupi naon teh rupi-rupi naon ayeuna katnatan bilih naon ayeuna pardu mah teu acan urang teh naon panjakat ya teu acan tiasa anu naon pardu mah atuh urang teh anu sunat ayeuna naon mah nya naon ayeuna salat eta mah aya naon anu wajibnya geus jelas urang ieu mah dina naon ya dina zakat lihat urang teu acan naon teu acan urang dugi kana naon nisab zakat maka eta mah ngaet naon urang ngalaksanakeun naon ayeuna sunat nyaeta sedekah sunat ulah ieu urang encan naon encan kajian zakat jadi teu naon
ente masihan itu masih ente sodakoh dah gitu ente lagi tuh jantan atau nu nawan orang teh anu wajib orang teh acan naon teh acan orang teh dikeresakan acan nisob tatu nu sunat orang naon ayo nasok neta sodakoh sunat tak gitu ayo sholat mada naon neta marges ayo nu nana anu wajibna yang paling waktos itu tadi ditanya naon pala wala jakata teu wajib jakat pi madun isob itu cano jakat upami ayeuna teu acan duit ka nisobna kecuali urang ngalaksanakeun ayeuna pasunatan pasunatan nyaeta sedekah sunat tak itu teu wasani dina naon mah tadi ayeuna nisobna ayeuna naon ayeuna juru atuh juru atanapi naon teteh samar jabib atau juru mau dipakai alat kekuatan itu makanan non makanan aina pokok makanan aina pokok orang itu maka nisbatnya itu lima ausuk lima ausuk itu nyata 100 aina sok kalawan sona kanjeng rasul itu sona kanjeng rasul gue tepayun teh dikumpulkan ainawan pepelakan setahun karena sebagiannya itu asa non dikempalkan itu asal masih non dina tahun etak gitunya peminon ayana tiasa itu jadi digabungkan itu ayana aja napa hari pengen setahun teh sabar kali panen ya tilu kali sekali panen opat kintal yang buat kintal tiasa non tiasa di ayana kumpulkan nah tepelakan saat asal non masih setahun eta gitu oke kewajiban non satos ayana bodu sholah itu tembong ayana non kalusan itu jadi geus katingali non teh ayana matang na teh nya masih kenaon mah ayana non masih kenaon ayana ngora ayana masih kenaon ngora itu nya geus bener rejo non canaon nya oke, nu saon ka tawis naon teu asikina itu maka naon dacan kewajiban zakat itu. Jadi cara teh nyaeta budu salat sareng istadul hub nyaeta eta mah margi naon parantos janten ayeuna kakuatan itu geus naon bisa ada kakuatan. Isa teh acan eta mah naon masihna ayeuna hejo, masihna ayeuna naon ayeuna ngora nya pangindak kehormatan. Maka dacan ayeuna janten kakuatan gitu. Oke, ayeuna naon? Ayeuna wajibna teh nyaeta 1/10 anu naon. Paminon tadi pami berbentuk naon keneh pare keneh teh nya pami saton geus dibiaskeun tiasa. Urang aya kana ku beas naon keteh, berarti urang naon ye? Digiling heula, berarti kantun nyaeta we. Yang satu nih sabar dan sabar kilo mau di pare ngebiaskan teh ya 7 genep genep naon kilo berarti di tiasa no pada senana te naon te pados kantun naonnya kantun nyangu gitu nya atau di artoskan kurang kantun naon jual naon tanu naon teh 100 kintal teh pasikan artosna tiasa gitu urah kuduitkan orang teh jual kurang duitnya enon parena baikkan non duitnya udah sok nonnya kunon orang kartos berarti non eta teh diical nonana diical nusakintal teh diincal terus di non pasikan artos tiasa baik itu nya oke kedan non upami aina te nganggo biaya itu eta 1/5 itu nya upami langkung tina nisob eta maka dihitung nu langkung nate dihitung langkung sakintal hitung gitu nu sakit aja jakatan itu nu sakintal nate itu langkung 2 kintal nu duana di jakatan gitu lah teu kenging musa ukur ngajakatan anu nona anu anu non satona hungkul gitu paminaon masih non teu acan duit kanan nisobna eta mah teu non teu wajib zakat itu kecuali orang ngalaksanakeun ayeuna pasunatan eta sedekah sunat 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 sabae tiasa jadi sedekah sunat mah tiasa kasabae kitu sedekah sunat mah
sanoa sanes naon kamustahikna itu nya tiasa nami sodako sunat mah itu urang margi naon eta mah sodako sunat eta mah tiasa bae kasabae gitu pami sodako wajibna nyata jakat tos naon tos aya nonana anu hakna gitu tiasa enak kasalianti naon hakna gitu urang atau naon pami urang sanes naon nama sanes hakna anu masian sodako wajib tu lah naon tuah nampi gitu nalika urang non ngaragap urang urang mana tekelebatkan non ya mustaik jakat nya ditinggal tinawan ayana tekelebatkan tu dalapan tah maka tekenying nampi na itu lamun nampi teh berarti non doraka itu doraka lamun nampi geningan na jakat pitra ge sok naon ulah kan eta mah ngaran ke tina ayeuna naon sabi lil bismillah jadi sasana naon aya jami teh tina segi pakir mah teu kalebetkeun misin teu kalebetkeun tapi naon ayeuna sabilillah tah eta tina eta naonana naon teh naon eta naon jalurna teh nya jalur teh yeuh mah wios tampi itu jadi sanesna naon sanesina ayeuna pakir miskinna tapi naonana ayeuna sabilah nah gitu itu nya gitu kategori benteng gitu atau non ya saya sepakir saya miskin tapi non kalau buatkan ayana amilin tapi non segi amilin nah non teh gitu nya bagus non nya sebilah khawar alhamdulillah gitu nya atau non ya itu enten pandalapan pakir non miskin amilin non Ibrahim, nah, tuan, Sabilah, Ibnu Sabil, Ibnu Sabilnya, Mualaf, Ibnu Sabil, Sabil non, anu nuju perjalanan, nya nujunan perjalanan, seven non ya bekal, tanya, diurang ker non ngabikin jakat, pasihan gitu, Ibnu Sabil itu, atau Gorim, gua sematan, sematan non. Samatan kanggo ayeuna kebutuhan pokok nya. Jadi ngahutang urang teh hutang tapi naon kanggo kebutuhan pokok urang. Tahu naon ai kitu mah gorim ngahutang keur naon ayeuna keur kebutuhan pokok mah eta nya. Jadi gorim. Jadi kitu janten tina segi naon urang sabilahna atawa naon ayeuna sabilah atawa amilin itu. Sana sih nak kerja non pakir miskin apa yang enak. Urang ada orang terkerja non pakir dapat miskin tapi orang sabillah orang mah kaya tak ternyata gitu. Jadi tunggu non mah terkerja bukan harapan mah non terkenying gitu. Mun orang tinggali orang tenon pakir sanes sanes miskin sanes orang ada aja ibnu sabil orang mah atau orang aja sabillah biasanya ada cara gitulah. Ya. Aiyah malap ada malai di orang malap anu non masih kene enggak lebat Islam nah katanya pada senon pada sena ngabungah kene itu kita tetalah non jakat Rasul kata untuknya itu non oke ketun Rasul manon diharam kene non teh kanggo Rasul manon ayana jakat mah kecuali non sodako atau hadiah Rasul ka ayana Bani Hasimah katanya tekeni gitu tapi ana hadiah atau hibah atau sedekah non sunat itu teman-teman jadi kau orang mama nggak teta non ayana jakat juru nyata non pepelakan itu anu sok dipakai alat kekuatan ke orang nyata di orang mana non di orang mana ayana pare itu pare kurang non di kebonan dah orang mah berarti kan non ayana jadi karena non karena tijar mungkin bisa non lebet nah itu lamun di kebonan pare non sawah nah itu biasa karena anak tijar gitu. Teta lah kantun ke jakat pindoh sarang dahab itu terus menten sakit itu ada senyum kuring terus salit nyata nasken deresan nyata perkawis non nyata jakat ayena juru atau ayena pepelakan mudah-mudahan urang ayena dipasian kemampuan ku Allah
pamitan urang non para nisab zakatna urang ayeuna sing tiasa ngalaksanakeunana kitu nya bagi naon da kawajiban da rukun Islam itu mah pembahasan kami sing kuring atuh prasanana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin Allah ya Nabil Hakim wa arsalatahu rahmatan Allahumma salli wa sallim Yeah.